Dasar endek moal diangkat jadi wali mah kitu bae. Dasarna moal diangkat jadi solihin mah loba gangguan bae. Tapi lamun dek diangkat urang jadi solihin, diangkat jadi wali, tabah bae. Kajen teuing loba gangguan ge dianggap euweuh gangguan. Masya Allah, maha kawasa Allah. Lamun jelema dek diangkat jadi wali Allah, kajen teuing dahar tetep seubeuh. Aduh. Aing mah kasihan tolong. Siapa beuki dahar? Dahar aya, aya dahar, teu aya teu dahar, kuat bae. Wayah sare sare, wayah kira-kira kudu teu sare teu sare, dibere kuat bae. Ieu lah jelema lamun endek ditangtayungan ku Gusti, diangkat jadi jelema luhur. Babarieun Gusti. Babarieun. Eta hiji. Nomor.